Cara rilok ye. Cara rilok. Cilok cilok cilok. Bararade cilok. Mang, mang, eta mogoknya. Emang kunaon sedeh? Pantes didorong. Wah, sia ngerakeun wae. Rada eta arek kemana nya? Huh, dasar budak aya aya we pikasaleun teh. Ngelek ka kolot teh. Cara rilok ye. Meuli, Mang. Aduh, alhamdulillah panglaris, panglaris. Dicolok? Heeh. 3 ribuan. Gede berai. Anu gede. Ah, mau di murah-murah jang. Kau jang mah. Nu penting mah teubeeh. Itu berapa? Oke, urang hiji-hiji heula nya. Ah, digede nu gede. Tuh. Oh, jang jang duit murah pangcokotkeun. Ieu belah dieu. Mana? Eta di handap. Tah eta. Berapa? Ya. 10.000. Hah? Cekalan heula. Ayo dikecapan. Yo. Kecapan ku sorangan. Ieu mah tukang cilok bagus. Aduh. Aduh, aing ngeunahna aya ngadang naon, ieu teh cilok kieu teh nu ngeunah. Oh, geuning aya tukang cilok. Aya meuli cilok ah. Cari lok, cari lok, cari lok. Bararade, cilok, cilok. Kamararana cenah jelema teh. Burger duit sugan ah. Pang nyelok, Pang. Nyelok. Nyelok sampai sini ah, ya ngadang nyelok. Mulia kieu mah ngadang cilok, nah. Kunaon ayeuna rek meuli cilok? Cilok, Pang, nyelok, ieu mulia anu. Bener. Pang ngeunah ngadang cilok, Mang. Oh, atuh cilok di dieu teh ya Cilok, atuh. Kedeung. Dulu, Mang. Ngeunah ngadang cilok Ih, ieu. atuh sabar atuh. Oke, urang berean. Dicilokan, dicilokan, hayu urang ngedarahar cilok. Cilok, cilok kuring mah karasa, karasa. Kecapan tong. Uyah. Oke, uyah. Semelan. Uyah. Naon deui jelema teh. Uyah deui, uyah deui. Teu meureun asin meureun ah, sabodo teuing ah. Aing turutkeun ada bongan hayangna. Sadian ulah. Uyah. Ini bodoh teuing ah. Anjing. Ya atuh pan tadi dikecapan uyah, Anjing. di bawangan uyah. Kumaha cenah ieu kapalang beakeun? Oh, nuhun ya. Berean sadi nu sagala rupa uyah-uyah pararuas teh tah asin. Bongana hayang manehna. Ah. Cari lok, cari lok. Aduh, girimis euy. Motor Legend kahujanan, motor Legend. Wah, ya pos itu euy. Gimana di pos ah? Motor Legend kahujanan mogok. Aing kudu ngadorong. Motor Legend kahujanan mogok. Aduh. Ah, bener Mang, ngiuhan gitu Mang. Urang ge kahujanan ngiuhan dieu. Ketika pilek tuh motor urang mogok. Oh, itu rek terus terus ngider nguriling da. Hujan. Hujan. Kumaha tuh? Eh, Pak, Bapak ge kahujanan urang ngiuhan ti dinya. Mana, mana? Ya, coba. Biar kopi. Ah, abi mah seueur seueur keneh cilokna. Nah. Kang. Didoakeun sing payu Mang urang mah. Oh, Biasa nama musim hujan kieu mah pasti raoseun nyilok-nyilok nu haraneut kieu. Leungitna ge caredeum diangkeup deui kieu aduh. Beli obat. Ya orang pilek yang nganggur wae. Beli obat, Bang. Beli obat. Ya non, Mang. Bang, beli obat. Aduh, ya muyang, orang yang nganggur, Bang. Kenapa, Mang? Beli obat. Muyang.